DPR RI turut Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif melakukan terobosan pikeun mupulihkeun sektor pariwisata anu nasibna pikalawangan jero sawatara bulan katomperanakeun. Pangnak itu pariwisata mangrupa salah sahiji sektor anu nyumbangkeun devisa ka nagara anu kaduana panggedena. Sektor pariwisata mangrupa panyumbang devisa panggedena kadua anu gedena 300 triliun rupiah pikeun nagara satuta kalapa sawit. Dumasar kana keterangan Wakil Ketua Komisi 10 DPR RI Dede Yusuf, nalika sasalad COVID-19 nerekab, sektor pariwisata teu daya teu upaya tur sakumna kateg. Pangnak itu pariwisata teu bisa dilakonan secara virtual lantaran wisatawan kudu datang patepung jeung tingrariung. Mugituna kudaya program recovery pikeun para pelaku dina widang pariwisata jeung industri kreatif sangkan tetep boga sumanget tur tanguniang deui anu bisa dipitembean timimiti bulan Agustus tapi ka Desember 2020. Satuluyna tatahar pikeun incak pase normal dina taun 2021 nu bakal datang. Pemerintah kudu ngarojo ngamaksimalkeun wisatawan nusantara. Wisatawan lokal anu asup ka Jawa Barat ngahonta 68 juta saban tauna. Upama saurang wisatawan belanja minimal 500.000, tangtu duit anu ngagolang di Jawa Barat tina sektor pariwisata bisa ngahonta 33,5 triliun rupiah. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.